Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang hidup? Kumaha daramang? Insya Allah daramang masih emut. Keneh tugas anu kamari nyaeta memperkenalkan diri. Contohna Abi Deri. Nami lengkap Abi Deri Abu Yusuf. Abi medal di Bandung. Bumi Abi di Cimahi, Citerep. Ingon-ingon anu dipikar kusim kuring nyaeta ucing, ayam, sapi, abi tangtos olahraga. Nah, eta tugas nu kamari. Sateacana Bapa ngahaturkeun nuhun pisan ka mulang kali sadaya kelas genep anu tos ngirimkeun tugas anu kamari. Ayeuna tugasna benten deui. Tapi sateacan Bapa masihan tugas Bapak kurikula materi ayeuna naon? Jadi ayeuna materi nate perihal tentang carpon. Bapak bade nerangkeun sakedik perihal tentang carpon. Carpon dina bahasa Indonesia cerita pendek. Cerita pendek carpon. Cerita pondok dina bahasa Sunda sami-sami keneh. Ciri-ciri carpon nyaeta unsur-unsur carpon. Carpon aya 2. Intrinsik unsur nu aya dina cerita, ekstrinsik unsur nu aya dina luar carita. Unsur intrinsik carpon nu kahiji tema, ide, gagasan, pokok-pokok dina carita. Nu kadua latar, aya latar tempat, aya oge latar waktos. Latar tempat nyaritakeun tempat kajadian, waktos kajadianna iraha. Nu katilu palaku mah aya tokoh-tokohan utama sareng tokoh-tokoh anu ngabantu, peran pembantu. Amanat mah nyaeta nilai-nilai anu bisa dicontoh ku urang, nu bisa diterapkeun kana kahirupan sari dinten. Terakhir galur teh rangkaian runtayan carita. Aya galur maju, aya galur mundur. Sakitu wae panginten materi-materi salah sahiji materi dina pangajaran Sunda nyaeta carpon sareng ciri-cirina. Ayeuna cobi ku hidep dibaca heula 5 menit teks carpon anu ieu. Cuplikan carpon. Artinya carpon ini diambil secara sebagian, tidak secara keseluruhan. Kemarin Rara menemukan anak kucing di pinggir sungai. Sebagian tubuhnya ada yang sakit, kelihatan tubuhnya lemas karena banyak mengeluarkan darah. Saat Rara mendekati, anak kucing itu melihat Rara seolah ingin ditolong. Pada awalnya Rara merasa jijik, gak mau melihat kondisi tubuh kucing yang kecil dan tak terurus itu. Tapi saat kucing itu bangun secara perlahan karena kehabisan tenaga, Rara menjadi kasihan. Rara tidak ingat lagi kucing itu yang sangat kotor. Ternyata ada tali di lehernya, tali rafia. Tidak salah lagi, ada yang menyiksa kucing ini. Jangan-jangan si Ukfi dan si Ahmad yang melakukannya. Kemudian anak kucing tersebut dibawa ke Kakak Karmila untuk diobati. Jadi unsur intrinsik dina cuplikan carpon tadi nu kahiji temana tangtos nyelamatkeun makhluk hidup. Nu kadua latar, aya latar tempatna di sisi walungan. Nu kadua latar waktuna kamari. Palaku dina carpon, dina cuplikan carpon tadi Rara sering disebat
jadi Rara jadi palaku utamana. Ukfi, Karmila sareng Ahmad jadi palaku atau peran pembantuna. Amanat leres tong nyiksa anak ucing tiasa, kudunya ka sasatuan tiasa, kudunya ka makhluk hirup tiasa. Galur nu terakhir, galur di dia galur maju kusabab caritana ku hidup cobi teks carpon nu ieu. Tah. Dina carita eta cobian ku hidup di pilarian. Pilarian naonna? Pilarian temana, palakuna, terus alurna, latar, sareng amanat. Cobi di pilarian. Pangingkul tugas anu ku hidup kedah dikerjakeun. Mangga diantos ku Bapak tong hilap. Wawasuh heula panangan. Teras nu paling pokok ngadoa. Itu bae panginten penjelasan di Bapak. Mugia bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.